Naon cenah Mang Jaya dongeng para mitra, dongeng enteng pangbeberamana. Kanggo hiburan dina ieu dongeng, mugi katampi ka kuwargi-wargi sadaya. Di mana wae ligina para mitra, atuh margi ID channel channel media sosial manu priogi mah aya saduranana we kitu nya para wargi manganyangakeun dongeng nu judulna Si Gomrang karangan Dede Rukmana. Hatur nuhun anu para senoya subscribe sareng locengna sareng like-na. Nu sering ngabagikeun, sering komentar ge hatur nuhun para mitra. Sadayana ge para mitra ngarojong kana ieu channel Mang Jaya Official. Kalian atas nami admin sareng kru ti Mang Jaya Official, Mang Jaya ngaturkeun nuhun, atuh hatur nuhun kana sadaya pangrojongna ti mitra. Mangga hatur nuhun sakali deui. Mugi-mugi atuh Mang Jaya Official tiasa ngadugikeun naon teh dongeng-dongeng nu langkung rame. Di langkung rame da sakitu kaayaanana para mitra. Anu kumaha kapungkur we kitu. Kumaha kapungkur kitu para wargi. Namun mun mulangkeun panindengan teh sakumaha kitu nya. Itu nostalgia jerjawan baheula. Mangga atuh para wargi dongeng judulna Si Gomrang karangan Dede Rukmana dina bagian ka-28 urang lajengkeun wilujeng ngadangukeun. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberamana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Si Gomrang. Ieu dongeng para mitra karangan Dede Rukmana KS aina teh nincak bagian ka-28. Para mitra sadaya, mangga urang teraskeun kumaha daramang sadayana. Alhamdulillah Mang Jaya hibar pangdoa ti para wargi tiasa mancen tugas neraskeun hanca dongeng nu katunda kamari. Atuh para wargi sadaya, dongeng nuju dihanca teh carios nyambung judulna Si Gomrang. Kumang Jaya sering sebatkeun contohna Si Gomrang lir ibarat batok bulu isi madu para wargi sadaya. Batok bulu isi madu atuh batok bulu isi madunyaan ieu mah moal aya di Si Gomrang mah. Sok sanajan modelna kitu cenah para wargi dina nyarita teu beres. Namung hatena mah suci bersih. Bersih para mitra hatena mah. Es tuning bersih hatena mah. Tegeunik teu malikmeuk caang bulan 14 cenah bersih jalan sasapuan kitu kaayaan hate Si Gomrang. Kitu para wargi. Kumaha ieu terasna dongeng para wargi dina ngoning anjeunna nanjeurkeun bebeneran ngabrantas kadoliman. Atuh para mitra tugas anjeunna minangka tugas munceuk di agama mah amar ma'ruf nahi mungkar para wargi. Mangga atuh para mitra nyieun kahadean bari nyegah cenah para mitra kadoliman nyegah anu awon kitu. Urang nyieun kahadean bari nyegah anu awon. Mangga atuh nyegah anu mungkar. Mangga atuh para mitra urang sami-sami urang ge nuju ka dinya. Tugas teh teu aya deui. Urang midamel kahadean bari nyegah anu awon. Tugas urang nya teh samodel kitu. Janten parentah tinu maha kawasa ti Allah Subhanahu wa taala. Saking syakur parentahna ku urang dilaksanakeun, sing syakur anu dicegahna ku anu dilarangna ku urang kudu dijauhan. Ulah dilaksanakeun sangkan urang jadi janten jalmi anu takwa, janten boga titel mutakin. Mangga para mitra sadaya urang teraskeun hanca dongeng anu judulna nyaeta Si Gomrang karangan Dede Rukmana KS dina bagian ka-28. Urang tuna kaayaan nyaeta nu geukeur kabur tea Nyimas Romlah jeung Nyimas Suwangsih. Ayeuna bah gawok, poe eta rek nepungan Suwangsih pikeun ditepungkeun jeung Ki Jembar. Ngadadak ngarengkog barang ret ka jero pangkeng Nyimas Romlah. Aya dua banusan ting jaloprak bari awak ukur di calana kolor. Samalah leuwih kaget pikeun bah gawok barang sirik kana lebah beuteung katut eta dua jelema pada-pada ngaluarkeun getih geus rada garing. Hoi hoi. Obes. Nasi obes kunaon sih ha? Dititah ngajaga kalah nangkarak bengkang. Buah-buah si obes kungsi ngagadabah ka si Mas Romlah. Si Romlah ngalawan merinda mustahil ai si Romlah nu ngajak mah. Hai hai. Be. Eta si tuyul sarwana. Sugan kasebelan sia dititah ngajaga ngalah ngaruksak pepelakan aing. Nu kieu nu disebut pagar makan tanaman deh.
Jeung da kamarana cenah si Romlah? Romlah? Uang si? Romlah? Hai hai. Beuh. Kamana nya? Buah-buah kabur yeuh. Cek bah gawok nafsu harita teh. Atuh paramitra sok sieun nyimas Romlah kabur bareng jeung Suwangsi. Kusabab kitu harita bah gawok ngageroan si Rojak katut Cakra Batara. Rojak? Rojak, ka dieu euy. Ieu naon bah? Si Rojak jeung Cakra Batara gancang muru ka bah gawok. Deuleuh eta ku sia deuleuh euy. Si Obes jeung si Tuyul geus malodar. Dewek moal nyangka dipaehan ku jalmalian. Ari sabab sakabeh tempat dijaga rekep naker. Moal lain nu bisa asup ka ieu patempatan. Lantaran kurang geus dijaga sakieu rekepna. Uluh. Nyawe, aduh si Obes, bes. Aing mah Obes, Obes euy. Nepi ka kitu na si Laing Obes, aduh. Ah, atuh teu teundeunan maneh teu euy moal kacokot meureun Obes aya kitu mah. Hah. Kungsina naon si Obes Rojak? Pok caritakeun ka dewek. Nah, kungsi manehna nuna harta bana waktu maling disumputkeun saware diteuneun di tempat anu sunyi sangkan hiji waktu bakal dibongkar ku manehna. Sok caritakeun, nene naon? Ngomong bener sia. Lain cerah ciri ieu kitu. Kawas suri di deuleu. Eta bah neuneun eta manehna teh. Hah? Naon dedeng nyanteun neuneun naon sia? Neuneun taun bah. Naon taun teh sia? Nu bener ngomong teh. Jawab, ulah nyiar pika pusingin dewek deuleu. Buguh kamari bah. Kieu ka satu kudu jelas-jelas genting manyabanya. Kamari si Obes tanya, taun bah, eta lah. Naon taun teh? Eta naon. Nu bener sia ngomong teh. Nya taun teh bah mules beuteung. Terus kukuring diantar, sugan rek naon. Horeng teh miceun kokotor melisa tamruan cenah mah. Kerek ditempo deui nu matak diteuteundeunan si Obes. Wah, urang ajar sia. Ngaheureuyan kakolot beduel teh. Barang tamat si Rojak nyarita atuh gega-gega bah gawok nyampeurkeun ka si Rojak. Teu anta parah deui dibarung ku nyentak hiuk gamplang pipi si Rojak ditampiling. Ku kubuk naon sia? Goblok. Kurang ajar. Ngaheureuyan sia ka kolot, ngaheureuyan ka aing deuleuh. Hiuk, aduh, hayuh abah, aduh nyeri bah. Si Rojak ngagoak pipina karasa perih tur panas. Sia teu nyaho ka aya na Rojak. Nyaho dewe keur pusing kalah terlos-los kana waduh bangsat sia. Hayo keprakeun kabeh. Awa dia balad sina nyusul si Romlah jeung si Suwangsi. Ka mana cenah kaburna tamang keluk teh? Waduh waduh aya-aya wae meureun. Moal wae ka jauh euy. Hayo udang. Awas mun geus kapange terus aya nu pirajeunan. Ngocal-ngocal. Awas ulah samat ka diaya. Di podaran ku aing sia kabeh. Cek bah gawok bari teteh nyerag jeung nulak cangking. Badis we harita teh paramitra buri serawa nu keur ngamuk. Panon ngagebur silalatu. Atuh beungeut katingali rada eceuy beureum. Badis we rahwana keur nafsu. Hata manen tanda nidem amarah nu rohaka. Sakabeh terus nyusud tapak suku Nyimas Romlah jeung Suwangsi. Da puguh kaayaan keur gering tur nincakna. Mas Romlah teh teu nincak taneuh tapi mapai jujukutan. Cakra Batara jeung si Rojak katut anu sejen terus ngobrot kalaburna dua awewe. Wah, jiga nama bakal ngasruk leuweung. Ari sabab mun mapai-mapai jalan satapak, geus tangtu bakal kapanggih jeung anggota urang. Jadi nurutkeun pangrasa kuring, kaburna dua jalma teh geus tangtu ka jero leuweung ieu teh. Ayo atuh urang susul terus. Can ka udag jeung geus kapanggih mah ulah kebali kuring masin ku bah gawok euy. Nyaho sorangan atuh bah gawok teh dina nafsu teh. Weh, meakeun batur sugan geus gampleng-gampleng na eta bah gawok mah euy. Tadi ge dewek ditampiling tah mun katingali keneh meureun ngagalang beureum tapak ramo. Waduh nyaan dewek mah jeung panasnya nyeri atuh teungeulan bah gawok teh tampilingana teh. Siga nu make aji semu gunting euy. Aing mah sugan mah aduh. Anu batak ayeuna mah euy, sajeuh can panggih mah. Sayagi urang can manggihan mah yeuh, Romlah jeung Suwangsi ulah kabalik urang mah. Ke lamun geus panggih kabalik, kumaha we carana lah. Nah, anu penting mah urang mah niangan eta tah nu kalalabur. Para mitra anu mulia.
atuh harita keneh Cakra Batara tuluy nyarita deui. Atuh sok atuh nulian wae lain manehna ieu. Ada sok nulian lain nulain-lain maneh mah. Nyaho bah gawokeur pusing der ngomong kitu. Pantas we atuh dibere getas ya. Dibere pukulan luar biasa. Gak kencangan atuh. Maneh mah sok aya aya wae atuh hadiah teh tiba gawok do maneh mah teu eusleum atuh. Pukuh jelmak pusing hayo di banyolan. Kudu nempo heula ai banyol teh sagala-gala teh. Mun jelma keur boga ka pusing kitu lawani-wani ngabanyolan. Tibatan kaladek seuri kalah ka nampiling buktina ka maneh tur karasa kana pipi. Nu mata kudu ati-ati teh di dinya, urang kudu bisa maca situasi. Geura baca situasi, naon we situasi nu aya di urang, di lingkungan urang, urang kudu dibaca. Sangkan urang bisa meunangkeun hiji kaputusan anu hasilna mu cekil. Ulah kitu jelema keur nafsu der atuh di banyolan. Puguh we da dewek mun kitu mah nafsu. Tah nu watak euy, urang teh kudu bener-bener. Cok atuh. Ceuk Cakra Batara bareng jeung si Rojak nu dituturkeun ku murid-muridna paguron Cakar Naga. Da puguh Cakra Batara geus apa jalan di leuweung gintung. Nya akhirna Cakra Batara manggihan tapak suku Nyimas Romlah katut suang sih nuker kabur tur make jalan eta. Tah euy. Tah ieu yeuh muasalah yeuh tapak sukuna euy. Jadi nurutkeun ceuk pangrasa dewek can pati jauh ti dieu yeuh. Jiga terus asruk-asrukan kaleuweung. Yuk urang udag lah. Dasar tanagana ge awewe atuh. Moal beda jeung lalaki, beda jeung lalaki. Awe mah jelema hengker dina palebah leumpang lila, pasti leuseuh manehna kana diuk lumpatna. Geus kitu mah sakabehna tuluy nyusud tapak suku dua awewe. Sedengkeur nu keur jadi bahan udagan pihak Bah Gawo, nyaeta Nyimas Romlah jeung Suwangsih dua nanaka kara tepi ka eta tempat. Nu sakurilingna pinuh kurajegna tangkal kainu galede, kadenge Nyimas Romlah nyarita kieu. Aduh, kakara ku tepi ka dieu ge geus atoh sugan we atuh nu nyusulan teh nya. Heueuh aya nu nyusulan teu nepi ka dieu teu nyahweun ka urang ka dieu. Bener nya ceu, moalnya urang teh kudu ieu naon teh? Naon teh ngahiji deui jeung jelema jarahat. Tema suang sih kakara ge harita Nyimas Romlah rek maap ngab nyarita. Ari celengkeung kadenge ku Nyimas Romlah, katut ku Wangsi aya sora jelema deukeut pisan pokna. Ha. Moal salah ka dieu yeuh. Tu atra tapakna ceuk adun. Puguh pikeun dua awewe ting raranyug malah beungeutna langsung pias. Heuleuh, Wangsi, nya anu nyusul euy mani geus dareukeut kitu. Aduh, beu kudu lompat ka mana nya? Atawa nyumput heula ka mana nya? Mangka itu dua suku kuring geus laleuleus tur meni rarage tapak cucuk. Silaka mugi Gusti nang tayungan palebah kieu mah Gusti abdi tulungan. Harita Nyimas Romlah hatena jeung pikirna teu puguh rasa atuh para mitra sadaya kulantaran geus aya nu nyusul. Para wargi kaum dangu, harita Nyimas Romlah hate jeung pikirna teu puguh rasa. Pok kitu nya kitu deui Suwangsi. Alah kumaha atunya mangka ninggeus deukeut. Tempat pikeun nyumput can katempo atuh pi amaneun. Tapi tu tingali ceu aya kai anu jungkung gede tuh jeung lebar tuh. Dua tangkepan awak muning urang asup ka dinya. Atuh sabab kabeneran eta kai aya liangan meni ngagerwah kitu. Nya hayu atuh gancang bisi ka panggih manten. Kunu ieu kunu jahat. Jeung kabeneran aya tilu kai nu laliangan sarua. Urang milih we ieu. Tah ieu nu nemrak ieu sabab pasti nyarangkana mah mun urang disangka nyumput ka nu buni. Ari kitu umpan urang abus ka dieu, moal disangka ka dieu. Hayu atuh ceuk gancang ceuk. Geus teu loba pikir deui rek aya eusian rek eueuh nu penting manehna bisa nyumput tina udagan pihak jelma jahat. Sajungna dua awewe nyumput kana jero eta tangkal kai harita di eta tempat. Aya opat urang jelema anu ngudag nyatana Cakra Batara jeung si Rojak katut nu sejen. Anyog kapala badinya reng Cakra Batara eureun. Tuluy Cakra Batara muterkeun paneuteupna kapala bah eta tempat jeung kai nu dipake nyumput ku dua awewe.
Untung ilmu Cakra Batara Can Sarua jeung ilmu nu dipibana ku Cakra Dewa. Mun geus sarua mah tangtu atuh. Getaran napas Nyimas Romlah jeung Suwangsi teh pasti kapangi. Karasa ku manehna. Urun heula di dieu euy. Sabab nurutkeun perasaan dewek eta dua awewe teh can jauh di dieu. Ku kituna sok teangan heula. Ulah wae ka kajero liang kai da moal daekeun sabab manehna ge. Boga kasieun. Di luar we, pasti di jero mah loba oray euy. Atuh geus kitu mah para mitra kabeh pada-pada nareangan dua awewe. Nubuni disungsi, nubala diteang, dibelaan, disungkab singkabkeun tapi waleh Nyimas Romlah jeung Suwangsi di luar mah teu kapangi. Weuna di mana nyumput nya euy, aduh aing mah kasebelan teh nyar-nyar pagawean ieu mah. Aing mah aya we nyar-nyar pigaweun. Kalader mabur. Aing kabagian bogem deh dasar we mun kitu aing kabagian ngekeupan genah meureun. Ih rojak. Wayahna maneh kudu abus ka tiap liang kai nu galede. Moal salah dua awewe burung nyumput di dinya. Sabab naon ari ka jurung ku kasieun mangadak-ngadak wani. Lumatak sok maneh alus ka ditu. Cik sia atuh si Rojak najan bari satengah hate geblus si Rojak ka jero kainu kaler barang abus ka jero si Rojak ngoceak terus kaluar deui ku sabab eta kai teh kosong tapi dicicingan ku sakadang oray. Euy jahat aing urang gede sieun suak aing urang sanjang jeung ampun Gusti. Cik si Rojak luncat beungeut nepias Cakra Batara kaget. Aya naon maneh Rojak? Aduh. Sugan mah segede dana haon. Wih, aing buntut nage. Mun teu ngejat pasti nyamar kana beungeut. Sugan. Soak aing mah. Mung ningali nage. Mung. Ulah kapalang. Eta oray sakalian urang podaran. Lumayan sisit na jin beubeur. Kulitna disisit di jin beubeur. Cakra Batara langsung nyabut badi warisanana. Geus kitu jleng Cakra Batara luncat ka jero liang kai. Barang cek kolebat harita ka Cakra Batara aya anu ngolebat. Si horeng buntut orai sancanu geus sayagana rajang. Cakra Batara rikat ngagajleng akhirna babukan buntut orai ngeplos. Kusabab dukdekna akhirna Cakra Batara newak eta buntut orai. Anu saterusna ditarik kaluar nu ngagunakeun tanaga lapisan. Cakra Batara harita teh tuluy ngagoak tarik. Ciak! Kaluar sia! Ciak! Cenah bari terus ngabedoa buntut orai kalayan dibantu ku si Rojak katut nu sejena. Atu si orai ku sabab dibedol ku opat urang tur ku tanaga nu galede nya akhir nama orai teh terus kaluar bari awakna rungka ringkel. Dah seret oi. Teruskeun lah. Keunakeun kukulan ngadek nama. Cekel sirana oi. Iya tu cekel bahulu nama moal macok oi ke. Dah moal orai ke moal macok tapi meulit. Dah ku sabab kitu kapiheulan babar ye. Bisi kapiheulan babar gancang teh bahuluna ku tiluan. Sok gancang. Geus teu bisa kumaha deui gajleng si Rojak ngagajleng. Maksud rek newak beuheung orai tapi orai teh hirup. Nyahuluna teh rek diincer gentak ngelok ka jero terus ngaburingkal. Ngan tetela Cakra Batara leuwih rikat. Batan orai antukna hiuk cekek cekek para mitra sadaya. Bedog jeung keris Cakra Batara ambles kana awak orai. Hos hos orai hos hosan bari terus malik narajang. Tapi Cakra Batara teu ngantep terus nyelidkeun kerisna. Nyuliwakeun kerisna kapalebah. Orai sanca kana beuteung orai. Ari harita teh para mitra ditojos kitu mah orai teh teu kuateun. Antuk nangulahek awak buburingkalan saterusna hos we ngaleupaskeun nyawana. Beres ya. Gusur ka sisi euy. Ayeuna teangan si Romlah jeung Suwangsi. Buru-buru. Cek Cakra Batara. Sedengkeun para mitra Nyimas Romlah jeung Suwangsi mah nu samemehna geus nyahoeun yen pihak anu ngudag keur ngarempug orai. Atuh hiji kasempetan pikeun Nyimas Romlah jeung Suwangsi. Sawaktu Cakra Batara keur ngarcah orai teh, Nyimas Romlah katut Suwangsi geus lolos ti eta tempat. Tur teu pisan aya anu nangenan. Sedengkeun tiap-tiap liang kabeh geus diider ku jelema opatan pon kitu di liang nu tadi dipake nyumput geus kasungsi kosong kari urutna dirinya mah eueuh orai. Waduh lapur euy tetela euy salah saurang bet kabita ku orai jeungna di mana nyumputna nya tamang keluk moanya awewe sakitu eluh
sakuatna ge tenaga awewe atuh. Mangka poe geus maju ka sore panon poe mengok ngulon. Geus lah kumangke dicarekan eueuh salahna euy mending balik we nemuh. Antukna ku sabab geus lieur akhirna pihak Cakrabatara terus baralik deui bari datang tanpa hasil. Kulantaran geus eueuh harepan deui para wargi. Harita teh atuh eta Cakrabatara jeung si Rojak manehna barali. Datang-datang pok Cakrabatara nyarita kabah gawo. Waduh lapur bah. Sakitu dikulik beksa kabeh tempat. Boh ka leuweung, boh ka tempat panyumputan weleh teu kapanggih bah. Ngan panggih jeung oray we, oblorai ugoblog teh. Hampir-hampiran ngabinasa ka kabeh. Eta mah bah kumaha atuh tah? Da kieu ka ayeuna e kuring mah. Nyerenkeun we kumaha abah lah. Kuring mah rek dikuta rek dikieu ge. Ceuk paribasana rek dibukum gantung dibuang tinggi. Kuring mah nyeuh nyerenkeun beuheung teuk-teukeun suku genteng belokeun ti korogorokeun. Da rumasa kuring teu bisa ngalaksanakeun tugas bari kuring hasil mawa eta nu kabur teh ka dieu. Nya eta ceurom lah jeung Ceu Suwangsi. Ceuk Cakrabatara sakedapan bah gawok ngahuleng. Wah, dasar sisit kadal. Atuh da si Obes jigana. Rek meta kurang ajar. Pamohalan mun teu kitu geus tong dikuburkeun euy. Balangkeun ka jurang nu leuwang. Ngaradiahkeun sato galak. Gancang balangkeun bugang si Obes. Bangsat tayuh kapatutna sia. Rek ngadodoho bungohna dewek bedul teh. Ceuk bah gawo. Saterusna para mitra sadaya atuh. Eta si Obes jeung si Tuyul para wargi sadaya. Harita teh anu geus mulih ka jati mulang ka asal. Atuh para mitra sadaya, kalayan dibantu ku opatan, tuluy eta layon si Obes dibalangkeun ka jurang ka Cidajerona. Masyaallah, kieu-kieuna para mitra sadaya. Ieu kalakuanana si ieu si Jaladri nu ayeuna ngaran Bah Gawok. Hay kuduna mah atuh aya layon teh di ruang, ieu mah der dibalangkeun ka jurang. Pan eta teh nimulkeun masalah, lamun seug teh mah nepi ka buruk. Jadi bangke buruk nimulkeun panyakit pan meureun nerka panyakit teh. Dasar jelema teu boga dadasar di agama jeung dari agama teh kieu para wargi. Model ita mah si Bah Gawok majauhkeun agama jelema teh jadi kieu yeun kieu. Atuh geus kitu mah harita si Rojak katut sakabehna mulang rek laporan ngeunaan rengsena pagawean. Urang tuturkeun heula dua awewe nu hasil ngaloloskeun diri di tempatna Bah Gawok. Atawa di paguron cakar naga nu dicekel ku Ki Jembar. Mangsa peuting anu jempling di jero leuweung aya dua urang awewe keur ngahep-hep we dina sahanapeun tangkal kiara. Geus eueuh kasieun boh ku sato galak atawa ku bangsaning lalemat lemut. Poet nu penting dirina lolos di tempat Bah Gawok. Aya paribasana top tah badak top tah maung cenah kari kuma engke we. Bari ngararasakeun hawa peuting ngatur di jero leuweung. Mas Ronyi Mas Romlah jeung Suwangsih gawena ukur tingah rarahu. Reungit napuk geus teu dirasa, dedengean mata kruyer keung geus teu didenge. Nu pasti mah dirina hayang gancang tepung jeung pihak kulawargana. Keur waktu Nyi Mas Romlah jeung Suwangsih ngararasakeun tirisna hawa peuting, kadenge ku ceulina aya sora jalma sejen anu teu jauh ti maraneh. Si Horeng nu kadenge sorana teh tayalian ti barisan kidur bala nu samemehna daratangna Nyi Mas Romlah katut Suwangsih. Kidur bala katut nu sejen geus aya di eta tempat. Kadenge harita kidur bala nyarita kieu. Waduh. Euy lalampahan urang geus deukeut ka paguron cakar naga euy. Boksang, mun urang make jalan utadi jigana tadi keneh geus anyog euy. Nganya eta urang make jalan jajahan. Bisi pareng panggih jeung musuh, ari kieu mah aman. Ngan susuganan aya dahareun euy nu ngeunah. Nabubuahan komo buah nu aya di dada awewe mah euy. Alah, buah nomor hiji eta mah jigana mah. Keur palebah tiris kieu meunang buah kitu edun jigana mah euy. Yeuh, rek aya awewe ti meni ari akang. Kawas jelema teu hideung memang di tengah leuweung luang liwung aya awewe. Paling ge awewe na monyet meureun. Pamajikan monyet paling ge. Alah,
Moal ketang aya opat, tapi ketang boa kunti aya mun aya madae kunti kitu mun kunti naek. Ih, ari laing. Kalah nyebakeun dewek ka kunti. Sianu nyaho sia bongsang di sakuliah ileuweung aya rejeki gede euy. Oh, mah sia mun di dieu tetel aya wewe sia tong hayang deuleuh ku aing kabeh sia dihakan deuleuh. Ih, moal ah. Rek aya weh ti meni lin awewe anu dipiceun mah. Atawa anu ieu kakaburan jeung deui tina kaburna ge moal daekeun kaleuweung ganggong si magonggong model kieu. Ceuk kuring ge Kang, paling ge monyet ieu pamajikan monyet mah aya meureun. Atawa ieu anak monyet parawan kene kitu. Ah, sia mah sok rupa-rupa tea. Oh, geus eta mah teu percaya mah. Pokona mah sia mah sagala-gala teh mah tuluy nu teuli euy. Atuh da nya. Sok aya-aya wae Akang mah. Nyangan awe tempat nu kieu. Tempas atuh para mitra sadaya. Ati si Bongsang jeung si Durbala harita pacental-central sanggeus kitu jep sakabehna jempe ukur hatena masing-masing noroweco alias galeco. Ari Nyimas Romlah jeung Suwangsih nu keur nyarempod hanapeun tangkal kai nu pareng eta kaina koropok duana na gemeh tepe pisan bisa sare. Kahiji sok sieun aya bahaya. Atu kaduana teu bisa sare akibat terus-terusan ditapuku reungit jeung teu puguh dedengean. Bari ngaharewos kana ceuli Suwangsih pok Nyimas Romlah kedalisan. Suwangsih, cikeneh ku urang kadenge aya sorot bajel masejen. Tapi jelas lain komplotan si Gawo. Sarta kadenge pisan eta jalma mun nilih kana caritaan mah. Geus lain jelma baleg saeutikna ge. Pasti saeutik gedena manehna teh buronan atau disebut garong karaman anu sok ngaganggu masyarakat. Tahina kumaha karep urang saterusna? Teuing ah kuring mah ngarasa bingung jeung linglung ya, Ce. Kitu salah kieu lain eta semplek dincak semplak. Abong kena keur sial, baturusa sial. Jeung kumamun maraneh nyahuan aya urang, tada teuing we. Balai bakal ka sorang ku urang. Urang teh aya paribasa. Leupas tina ieu, sungut buaya asup ka kanang macan. Para mitra kaumdang, sakumaha nu kauninga harita Nyimas Romlah sigar geus ponok pangharepan pikeun nyalametkeun diri ti pihak Kidurbala. Nu padahal pihak Kidurbala boa nyahuan boa moa Suwangsih nyarita kitu. Telila ayana Suwangsih jeung Nyimas Romlah. Telila Suwangsih nyarita deui. Tapi ketang pati-pati urang cilaka deui dina hartina leupas dina sungut buaya gap kana sanungkut macan. Urang sateka polah kudu ngalawan heula ceu. Nya tegas atuh urang tong sumerah teuing. Pokona mah cacakan ku si Jaladri ge najadnya ngaliwatan kawin bari dipaksa hateteh teu pisan rido kitu. Cek Nyimas Romlah kabayang deui mangsa nu geus lawas kaliwat sawaktu nu jadi salakina dipateni ku Ki Jaladri. Musuh salakina nepi kamaksa kawin ka manehna. Inget kana lampah eta puringkak Nyimas Rompah maruringkak bulu puluh. Ari euceu apa nasib nu kaalaman ku kuring ge teu jauh. Tayoh kapatutna aki-aki tujuh mulud teh. Jeung eta waktu eta ceu hatebet teuing kunaonnya sewaktu diri kuring dirangkul ku baeuk aki-aki kolot teh teu wasa kuring mah. Suwangsih teu kebat nyaritana. Tah ieu mah nya pikeun lampah saterusna. Moalnya diri urang rek tuluy bae meunang katugenahan. Hiji mangsa urang kudu bisa mulangkeun rasa kanyeri jeung kapeurih ka si Jaladri. Urang analekeun we ulah analekeun leungeun batur. Mun aya mah urang mun nante hayang ngaboga naon teh saeutik-eutikeun elmu urang hayang gugur silat kitu sarua ceu abdi ge kumaha mun samemehna urang mulang kabali geusan ngajar teh urang terus ngalalana heula sugan we atuh pangijeng saurang guru linuhung boh awewe boh lalaki tapi nu bener-bener luhung lain lahang tur lohong nya muga-muga we atuh nya. Tempas harita teh para mitra sadaya Nyimas Romlah. Saterusna dua nanating purungkut bari silih tangkep awahing ku teu kuat nahan rasa tiris nu beuki lila hawana beuki tiis. Caturkeun poe isukna panon poe medal ti tebeh wetan nyingraikeun halimun isuk nu ngagulung nuruban gunung. Manuk recet di sarada mapag datangna mangsa Bagaskara. Ah sanga aya para mitra datangna para mitra. Sang Giwangkara nu sakeudeung di baris karasahaneut hawar-hawar.
ti jauhuna kadenge ngelewungna sora kongkorongok sora hayam jago, ciciren sakabeh pangeusi dunya geus pada-pada harudang. Waktosna seep.